sehingga ada singgah arti menang nyokot di mana kata Imam Ghazali menang nyokot tina innamal a'malu binniat jelema mah kumaha niatna mantek niat eta sok di non karena sok dibahas-bahas bae ku kiai balikan deui supaya jelas niat urang dibeting deuk niat hudang lah aing deuk tahajud kasubuhan eta urang geus boga nilai tahajud geus boga pan nilai tahajud masal eta niat. Jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe. Niatul mukmin khairun min amali. Mantak ngaji niatna deuleukeun. Kayak kadang-kadang beda ieu sorana beda sora. Lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena teu rindu ka jero hatena. Ngeunaheun ka jero hatena teh eta teh bakal tingku ikhlas di jerona. Ikhlas teh naon teh lain diomong ikhlas mah teu hayang urusan dunia. Hayang kalem teh, hayang dimulai diagung-agung teh, deuk nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena. Henteu maksud hayang dibayar. Kabeneran diagung-agung aja dibayar, dibere. Eta teh urusan batur. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal. Ayat ieu mah ayat anu neruskeun tina ayat anu tadi ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amalis Allah nurunkeun wahyu ka Kanjeng Nabi dina pelebah masalah ngaharamkeun minuman nungtut. Mimiti ayat anu nyederhanakeun, kadua rada keras, katilu keras, kaopat patok geus teu meunang diganggu gugat. Ayat anu terakhir ieu ayat anu geus teu bisa diganggu gugat kana haramna arak, haramna judi, haramna kitu turah taroh azlab termasuk anu sob patung-patung arca-arca geus teu bisa diganggu gurat-gurat diganggu teu bisa digunggah-ganggu deui pat ok gurat batu haram mutlak. Numantak Gusti Allah ngajelaskeun make bahasa anu indah cek ahli bilagah. Geus katropong ku gaya bahasa-bahasa nage. Artina make kalimat-kalimat anu sangat mengarah kana haram secara mutlak tentang minuman jeung judi. Hiji Gusti Allah teh make ayat innama mimiti nadeh ya Allah eta teh maedahkeun kana hasr ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir ta make innama wa adawatul qasri illa innama atfun wa taqdimun kama taqaddama ulah sambarangan mun make innama. Berarti ieu luar biasa make innama mah sarua jeung kieu. Lantaran di dieu hukumna tarijusum min amali syaitan, kulantaran aya innama innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijusum min amali syaitan. Terowong ku ari ku ilmu maani cek ilmu maani malantaran aya adat koser bentukna inama lamun ku urang dilempengkeun masar wajeng lari jasa wala syai'a min amali syaitan ila hadhil arba'ah eueuh anu ijid eueuh anu najis eueuh anu panggoreng goreng eueuh hiji perkara anu jahat tina pagawean setan kecuali nu opat ieu patok geus tama bahasa teh. Eueuh nu pangnejis-nejis teh pang ijit-ijitna pang goreng-gorengna, pang jahat-jahatna, pang bolon-bolona, pang goblok-goblokna. Pang
naon deui. Kecuali nu opat ieu. Tah eta bahasa Indo mah teh kos kitu. Dilempengkeun make fan ma'ani larisa wala syai'a min amali syaitan illa hadhil arba'ah. Entak mun teu ngaji ma'ani moal beres. Moal beres. Ieu nu opat. Hiji khair, dua judi mesir, ieu ansob opat azlam. Sedangkan nu opat-opat tanana eta dicadas mah aya. Sepatan aya di Cikupa loba pasar Kamis mah teu komo cilongok mah aduh eueuh bae ngan di mana-mana urang urang cilong masyaallah opat ieu mabok baheula mah di kota ku ari handapeun tangkal awi masyaallah jore jasa. Orang kota mah batuk nage homer nu seungit teh. Hayu urang dieu, masya Allah begitu batuk teh kaambeuna. Buh, masya Allah bala-bala. Jore paneta, mabok bala. Tuh kitunya. Judi baheula mah hanya jelema-jelema bararia sabeh nu baraga duit Cina encek. Kuari mah kuari di lembur judi naon bae pake judi. Batung. Arca jeung sajabana kitu keneh. Azlam. Wah, masyaallah. Mantak kurang minta ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabeh dibere bersih tina penyakit nu opat ieu. Dibere embung ngalakonan nu opat ieu. Samping urang oge anak urang mudah-mudahan dibere salamet tina penyakit nu opat ieu. Incu urang turunan urang mudah-mudahan muntayang ka Gusti bere salamet ku Gusti Allah tina panyakit nu opat ieu tatangga-tatangga urang nu geus makeun bae mudah-mudahan ku ari mah dibere salamet dibere cageur tina panyakit nu opat ieu lantaran ieu mah mengarah kana neraka naudzubillah min hiji. Nomor kedua arak ieu ku Gusti Allah bisa kompet daunkeun jeung ansop. Arak eta disangkopet daunkeun dihijikeun ayatna jeung nyembah ka patung, jeung nyembah ka berhala. Sedengkeun kapan eta mah musik ka manukos kitu mah, ieu nginum arak disayatkeun jeung eta. Berarti ku benci-bencina jeung ku jahat-jahatna, ku goreng-gorengna dihijikeun jeung perkara nu goreng jasa. Sakaligus Gusti Allah, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amalisyaiton. Coba. Nginum arak jeung judi dihijikeun jeung naon dihijikeunna? Jeng nyembah ke patung, jeng nyembah ke berhala, masya Allah. Cekangjeng Nabi nu mantak cekangjeng Nabi shoribul khamri ka abidil wasan. Jelema nu ngirum arak sarua jeng jelema nu nyembah ke patung, masya Allah. Eta teh kunaon eta ku gede-gedena dosa nginum arak. Dihijikeun beda ayat tangga disakompet daunkeun ku Gusti Allah. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azam raisun. Mantak cek Kangjeng Nabi saribul khamri ka abidil wasan. Jelema nu nginum arak sarua jeung nyembah ka patung. Di lembur urang nu nginum bir loba jasa. Nginum menzen loba jasa, vodka, macem-macem. Ya Allah ya Rabbi, na'udzubillah min. Nomor katiluna Gusti Allah teh atuh ngitah ngajauhan ku bahasa. Fajtanibu innamal khamru wal maisir wal azwal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibu. Eta bahasa patanibuh teh lamun urang ngaji usul fikih mah eta teh anu kos kitu ngaranna amr sedengkeun al amru ma idza utliqa in sarafatan saripul lil wujub. Berarti di dieu teh aya amr nu medakeun kana wujub amrun bil itinab. Berarti di dieu teh zahirna amr teh kapan leulut atuh siahai dengekeun ku siah. Urang Cikupa, urang Pasar Kemis, urang Bojong, urang Blaraja, urang Tangerang, sakumna bae. Allah teh
geus ngahukuman kana khomar jeung judi jeung asab jeung azlam eta teh termasuk rajum min amali syaitan atuh pantadi ibu atuh gusia jauhan atuh goblok sarua jeung kitu awas ya mun teu make goblok eta ya eta pajutan ibu amar hey wajib sia ngajauhan lamun dibongkar satu kalimat encang ieu teh cara Imam Syafi'i deuk ngabongkar hukum teh kitu heula preteli disebutna mufradat geus puguh make ilmu sorop geus puguh make ilmu nahu kuari ku urang di mufradat make ilmu maani ilmu bayan mufradat teh pretel ke mantekan ke timbul be hukum haram pan eueuh di dina Al-Qur'an mah wa yahrumul khamru jawab wa yahrumul maisir eueuh ima bahasana innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijsum min amalis syaitan bahasana indah luar biasa pajetan ibu jauhan atuh kumaneh kadina ditambahan la'allakum tuflihun manawa anjin ai hayang ma anjin teangan ku anjin kabahagiaan berarti ngajauhan tina arak jeung judi bakal nimbulkeun falah lamun maneh ngajauhan mabok maneh ngajauhan judi maka bakal didinya aya kabahagiaan dibalikeun ku urang lamun ja'lul itinab ijtinab biminal falah atuh wa idza kanal itimad falah wa idza kanal itinabu falahan atuh kanal irtikab khaibatan di mana ngajauhan minuman ngajauhan judi bakal ngajadikeun kebahagiaan dunia jeung akhirat atuh berarti mun ngalakonan bakal jadi kabahayaan di dunia wal gara-gara mabok pisah jeung indungna gara-gara mabok pisah jeung bapana jadi carekan bae ditundung ku bapana si adek mabok bae mah ngabur lain anak aing sia mah anak jurig meureun mun si anak jurig atuh aing jurig meureun ibu indung jeung bapak jeung pamajikan ku ari pamajikan aja ka kalamun bae dicarekan ku abah lah dasar nage mabok malulu indit lah geus ditu geus bari mah mana si bae di dieu kawin di dieu geus papisah mah di dieu laku kawin deui geus henteu dage lah daripada boga salah ke kos kitu hayang ku pamajikan indit eta gara-gara mabok rugi dunia jeung akhirat mun gugura kuari diomongkeun ti jati ka dieu nu sok mabok bae nu geus teu bogana naon yeuh di dunyana bae kuari dina bogana ge puyeng bae ulah nyaho jasa ti jati ka dieu bae ulah wa ka Tangerang heureunan jadi nyaho jasa jati koroncong kagambar jasa ku mata hate doyong gelam gembor atuh kabayang jasa jajelema-jelema na kos karari itu kabeh ge terus ka dieu ka Sukamantri koma Sukamantri mah jawarauh kabeh kagambar ku mata hate ke kebon kalapa ka dinya nu sok mabok teh nyaho jasa ulah sangka aing teh nyaho anak Ki Haji tinggal anak Ki Haji geus terus ka belah dieu ka Picung ka Pasar Kemis emang aing teh nyararaho jangkung gede jelema nyaho jasa aing geus mararabok nu kunyin aya di dinya nyaho ta eta nu bebeakan bae nyaho nu marah bae nyaho nu ribut bae kuari nyaho nu walah wah weuleuh bae nyaho sekitar jati datang ka pendek ting Pasar Kemis mah ka ditu tuh ka mana karena ka naon karena Kaputat nyaho datang Kaputat nya emang kiai nyahoan jasa emang kumaha kitu bebeja ka aing jelema-jelema na ulah pajar gaib sia mah mesti pajar gaib bae tuh deur ka kukun mah nyararaho tuh masyaallah nyana sok di hareupeun guru hehehe cek kana aing teu nyaweun beureun sia teh tukang mabok nyaho aing kebel-kebel cabok sia ku aing emang wani ya letik mah wani kana gede henteu ngagantungkeun bahagia nyantelkeun bahagia Gusti Allah make bahasa la'allakum tuflihun bahagia maneh mun ngajauhan mabok jeung judi lamun ngajauhan mabok jeung judi bakal nimbulkeun kebahagiaan dunia jeung akhirat mun ngalakonan rugi dunia jeung akhirat eta kakarak dunia na rugi komo di akhirat mah dibeuleum dikerbakeun dikulub ka di neraka jahanam alhamdulillahirabbil ya alhamdulillah ja kulubeun tah mah bodoh lah mah Gusti Allah bae tah
tapi tetap orang doa ke lantaran kadang-kadang nu babok jeung nu judi tiap kapan terjadi di dulur urang, terjadi di kawauh urang, terjadi di tetangga urang. Meureun sedih amat mun urang ka sorga nyana ka neraka. Sedih ja urut sagulung sagalang di dunyana. Urang doakeun mudah-mudahan anu mararabok boh anak, boh incu, boh dulur, boh tatangga, boh kawauh dibere taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga manehanana dibere sinar ilahi, dibere sinar ilahi nyaho kana bener tobat ninggalkeun kabairna. Amin ya rabbal. Tambahan dari kugus ya Allah, inna ma yuridu syaitan wa yuqi'a bainakumul adawata wal bawda'a fil ghamri wal maisir. Deku maha bagus natuh judi jeng mabok mah lantaran ku setan dijenken hiji alat. Setan teanyin alat anu paling luar biasa ampuhna, babarion jasa jang nimbulkeun bagdo jeung adawah. Teu saha-teu saha asal geus mabok bae, teu saha-teu saha asal geus judi bae ge. Boro-boro jeung sasaha bapana judi jeung anakna, ribut bapa jeung anak. Ribut bapa jeung anak gara-gara judi, gara-gara mabok. Ribut anak jeung bapa. Jeung incu ribut. Iyalah pagawean jahat luar biasa. Tambahan deui. Wa yasuddakum man zikrillahi wa anis salah. Mabok teh Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabahayaanana karusakan anu nimbulkeun di dunia jeung agama, di dunia jeung akhirat. Naon eta teh sakumaha tadi jeung deui ngahalangan tina eling ka Allah jeung tina salat. Mana aya jelema nu babok jeung nu judi haju salat, dina salat teh hayang kadeuleu doang. Moal kuatkeun nya salat eueuh batur mah cenah geus jadi kiaji, kiaji tinggal kiaji. Tetep bae asal mabok jeung judi moal daekeun zikir ka Gusti Allah, moal daekeun salat ka jeung kukumaha ge. Sebab hijab antara dirina jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ala. Nah terakhir, terakhir, wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Wahai mukminin, mukminin sing narurut maraneh kabeh ka Gusti Allah. Allah tegas ga instruksikeun tadi titah ngajauhan mabok jeng judi, titah ngajauhan ku Gusti Allah teh kana patung jeng azlam. Aduh nasib tete-tete ku Gusti Allah diinstruksikan melalui wahyu ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok Muhammad Rasul aing nyampaikeun ka sia intina titah nurut ka aing cak Allah wa atiullah wa atiur rasul, tuturkeun rasul lantaran rasul mah ucapanana lainang di dirina. Layantiku anil hawa in huwa illa wahyul yuha. Moal nyarita haram kecuali parentah aing, moal nyarita wajib kecuali parentah aing, moal nyaritakeun sunah kecuali parentahan aing. Aing deuk nyampaikeun ka sia teh lantaran nya ka sia ngan hese aing teh nyampaikeunana melalui sasaha ge kecuali melalui rasul. Diutus ku aing seorang rasul Muhammad ngaranana, tuturkeun kumane, anuti kumane perintah Allah. Awas terutama dina mabok jeung judi jeung patung jeung azlam nu opat teh tadi. Na ieu mah dijelaskeun wahdaru cek Gusti Allah, hati-hati. Nurut maneh ka Gusti Allah, nurut maneh ka parentahan Rasul Allah, tapi wahdaru awas hati-hati. Kumaha hati-hati anak? Lamun mane nurut salamet, mun mane teu nurut bahaya. Fa in tawallaitum, maka lamun mane mengo, mun mane ngabalieur, lamun mane teu nuturkeun ka perintah Allah, teu nuturkeun teu ngajading kana ucapan Kangjeng Rasul, perintah-perintah Kangjeng Rasul kumaha teh di. Fa lam kanyahokeun ku anjeun annama ala rasulinal balagh. Mubin rasul mah teu kasangkut paut,
Eueuh deui. Nyana mah ngan sakadar nyampaikeun doang. Maneh nurut? Salamet. Maneh teu nurut? Bahaya. Rasul mah teu aya naon-naon. Teu aya gantar kakaitan, teu aya hubungan. Nyana mah ngan sakadar dibere kanya ah bae ka umat nyampaikeun ti aing, andai kata Rasul teh nitah ulah mabok, maneh nurut? Salamet. Andai kata Rasul nitah ulah mabok, maneh teu nurut? Ih, atuh Rasul mah teu kasanggup paul. Lantaran Rasul mah ngan sakadar annama ala rasulinal balagul. Mubin ngan sakadar nyampaikeun. Rasulna parantos teu aya tilar di dunia mah. Disampaikeun ku para sahabat ayat ieu. Sahabatna geus teu aya. Sampaikeun ku tabiin, tabiinna geus teu aya. Disampaikeun ku asbat tabiin. Tahun 2011 penyampai-penyampai lidah Kangjeng Nabi di Jakarta loba kene, di Pandeglang loba kene, diserang Pandeglang, diserang loba kene, saantero dunia nu nyambung lidah ayat ieu loba kene ngan hanjakal. Hanjakal teh kumaha? Hanjakalna ieu pemerintahna. Pemerintah teh dirina hartina nu marentahna, nu marentahna ieu adalah bener-bener henteu mengamati ayat ieu. Sehingga nyana teh ngajual ayat. Kumaha ngajual ayat teh? Ai dina zahirna mah ngalarang nyana titah mabok di panggung sapeuting bisa 2-3 panggung horeng jerona mah ojol ayat eta teh jang meuli meo. Moal teu rak kajen ku kumaha ge. Aya jelema nu mabok di dakwahan ku kiai model kos kitu teuk-teuk ceuli datang ka teu rak we. Moal teu rak. Naon sababna? Lantaran ojol ta mah ojol. Ojol ayat. Nyana ngaluarkeun ayat susuganan mancing lain mancing supaya menang hidayah tapi nyana mah mancing supaya dapurna ngebul. Mal beres. Numantak lantaran ojol deuleukeun geus maotna. Deuleukeun cek cek Imam Ghazali deuleukeun geus maotna bae. Trek bae kiai nu sok dakwah maot. Maot misalnya ieu, maot. Aya eueuh nu zarah umat ka dinya. Ternyata eueuh. Apakah teu wauheun? Wauh. Apakah teu akrab? Akrab. Kunaon bung jarah? Panjana baheula dakwah. Ag dakwahna geus dibayar ieu gua aing. Ojol teh mah nyana mah dakwah. Eueuh karasa. Tapi lamun nyana teh tilok ojol ku dunya, maot. Masyaallah. Nyana pernah datang ka imah aing ana sehatan. Dibere mah dibere tapi teu maksudna nyana-nyana. Teu maksudna angan kos kitu cek pembudak teh masyaallah keur aya nyana mah urang teh ku sasalaman ge kana sehatan ku neuleuna ge kana sehatan komo lamun geus ngajina kana sehatan emang teu maksud ojol. Teu maksud ojol jeung dunya geus maotna jelema daratang ka makomna. Hadiah ka makomna, ziarah ka makomna. Deuleukeun geus maotna mun biasana ojol jeung dunya pek bae eureun moal aya nu inget. Eta teh rahasia anu luar biasa, terahasia anu luar biasa. Maksudna Imam Ghazali dek nyaritakeun kaikhlasan jelema deuleu geus maotna bae. Nu mantak urang zararah ka tua ka naon kitu ngaranna ka Maulana Hasanuddin ahli ikhlas. Urang ngajarahan ka Maulana Yusuf ahli ikhlas. Urang ngajarahan deui kitu ka mana ka Ki Ayasnawi ahli ikhlas. Asal ahli ikhlas jelema ku Allah digiring-giring ditaku saha eta zarah. Aya nu ngagiring-giring eueuh di lembur urang aya jawara bae hayang urang jarah ka dinya atuh henteu henteu epan cenah sok nganasehatan bae nganasehatan ge atuh nyama marah aya kiai maot teh henteu dijarahan ku muridna muridna acan muridna ge santrina ge teu jarah-jarah acan sanghek bawatna teu bisa dibobodo nurani mah kunaon eta baheulana jago mah ngajago ngajina hebat mah hebat ngajina cuman ojol jeung dunia lamun ditanya kunaon sih teu rek jarah henteu lah kunaon emang pan ngadidik sia atuh ngadidik ge bae lah aing sok dipentaan pentaan asal aya anu ngaji bae eta murid aing sia de eta hancengan aing teh sia de nu nanya masalah bae jadi murid bae ka mana teh sakali nanya sajutanya. Nyen pondok menta, nyen majelis menta, ojol tetan kos kitu ngaran. Mal beres. Mal beres. Nyen kudu nyen majelis manyanana atuh. Ai masyarakat titah nyen majelis aya nyana meuli apan sa? Eta goblok kiai di Singapura kos kitu eta.
ieu mah keur carita masalah ikhlas cek Imam Ghazali sampaikeun geura ayat bakal ngerenyet geura jelema mun nu nyampaikeuna nu marentahna ieu adalah teu ojol jeung dunya. Sok wahai para pemuda nya handiri maneh jam moal ngora bae jeung sing hade isuk paget teh anjeun bakal maot sedengkeun maot teu ngolo teu kolot teu ngora eureunan geura ge mabok ku sakitu bae nyanana teu boga pikiran hayang dibayar dakwahna aya bae 2 3 manu eureun sanajan nu maju aya 10 sanajan unggal penting dakwah oh menasional tapi di benik benak hate nanyana teh lain eta nu dimaksudna maksudna mah deuk numpuk-numpuk harta ieu mah tinggal maksud lain dibere jeung teu dibere lain boga jeung teu boga tapi maksudna sing ada sing kaharti meunang nyokot ti mana eta Imam Ghazali meunang nyokot tina innamal a'malu binniat jelema mah kumaha niatna jelema ngariung teu niatna naon niatna teh deuk tahlilan nek syiar kemudian dibere berkatna satreuk oh, salah teu kabawa teu kajinjing kunya ada satreuk berkatna atuh loba jasa oh masalah tetep bae syiar mah kuari mah jelema dek ngariung tapi nu dimaksud berkatna berkat mending mun satreuk ku cau cau deh mending mun cau nu beureu mah cau hansip rugi emang aya cau hansip aya eta kos kitu tah beda niat sih enggak ada niat mantek yang niatnya sok di non karena sok dibahas-bahas baik ku kiai balikan deui supaya jelas niat urang tibeting dek niat hudang lah yang dek tahajud kasubuhan eta urang geus boga nilai tahajud geus boga pan nilai tahajud masal eta niat jadi kadang-kadang niat eta bakal ngabentuk di akhirat sanajan teu dipigawe niatul mukmin khairun min amali mantak ngaji niatna deuleukeun keke kadegena beda ieu sorana beda sora lamun niatna ikhlas mah beda nyelecep ka jero hatena teu rindu ka jero hatena ngeunaheun ka jero hatena teh eta teh bakat tingku ikhlas di jerona ikhlas teh naon teh lain diomong ikhlas mah teu hayang urusan dunia hayang kalem teh hayang dimulai diagung-agung teh deuk nyampaikeun ayat ieu mah supaya manusia bentak mata hatena itu maksud hayang dibayar kebeneran diagung-agung aja dibayar dibere itu tapi urusan batur asal dirina nah iyalah nu hese teh berangkat awalna begitu ngalengkah ti imah dek naon maksudna dakwah dek naon maksudna acina ieu mah dek dakwah bae ayo ngene teh da sok ngomong-ngomong sabaraha jam nya setengah jam bos setengah jam lamun naik kareta mun setang ka mana ya oh bayaranna ge gede cabok ya kos kitu mah eta teh ilas eta do kos kitu kan eta teh tah piceun mun hayang bener piceun mun hayang bener yeuh nyampaikeun ayat ieu disampaikeun di dunia ayat ieu disampaikeun mabok makin menjadi-jadi ese luar biasa nah ye diakhiri ayat tadi taku ati Allah wa ati Rasul narurut marane kabe ka Gusti Allah Allah tengah larang melalui Kangjeng Rasul minum arak judi wa ati Rasul tuturkeun turut ku mane Kangjeng Rasulullah wazaru jeng hati-hati kudu rempan maneh kana berbagai permaksiatan lantaran bakal ngejerumuskan anjeun ula-ula di dunia komo di akhirat nama deui bakal sing jarungkol ka neraka jahanam lamun nurut atuh salamet lamun ngabalieur mengo fa in tawallaitu mani taat mun maneh ngabalieur tina taat Rasul mah Rasul bae tapi teu didenge. Kiai mah Kiai bae tapi teu didenge. Falamu awas aya rambu-rambu. Tu hubunganna naon Kangjeng Rasul mah nama ala Rasulinal balagul mubin. Kangjeng Rasul mah hanya sekedar nyampaikeun doang. Atuh ari katarima salamet. Namun teu katarima tu bahaya. Lantaran fajaza hukum alaina cek Gusti Allah adapun babales aranjeun kabeh mah
eta adalah tanggung jawab kula. Nurut maneh kukula bakal disalametkeun ka surga. Teu nurut maneh kukula dijanjian kukula teh bakal dikanarakakeun. Sakitu bae Rasul mah teu aya patulapatalina naon. Kitu kene kiai ngalarang ngalarang niatna sakadar dakwah bener-bener lillahi taala. Aju jelemana teu daek darurut ka kiai. Ih atu annama ala rasulinal balagh. Mumin kiai mangan sakadar nyampaikeun doang. Nurut jeung teu nurut lain urusan kiai. Menta kiai ulah marah. Ulah marah lamun dakwah teh aja teu narurut. Marah kia goblok sia teu nurut ka aing. Dek nurut teu nurut ka aing nurut ka saas sia. Tolol sia. Goblok sia. Eta kiai moal beres sama kos kitu. Moal beres atuh ieu keur nyampaikeun mah nyampaikeun bae haram riba. Haram ngeridit. Haram. Eprek teh isuk-isuk datang. Waalaikumsalam. Enon ya. Ampura kiai kunaon? Aduh doakeun kula bulan kemarin itu bisa bayar kredit. Harap mudah-mudahan boga cek hate. Aing kamari aing nyampaikeun haram, kuari minta doa ka aing. Aing teh sih nu kabalinger sebenarnya. Deres kana tamat geus kitu. Anu kieu, asalamualaikum, cerik bae. Oh, nyabikang di mana? Di mana? Oh, udah deket jadi dirinya. Anu aduh cina daripada ditarik deku daler mau nginjem duit ya. iya aduh buka salah kita nanti si budak muntah onam artinya itu depan masya Allah gula ini ngaji mengaji baik ke kiai ngadengnya mengadengnya baik jadi mau nginjem duit baik jangan bayar kreditan innalillahi kudu kumaha tak atuh teh kumaha nyampaikeun anak, nyampaikeun bae ngan can datang ka hatena can dibere hidayah ku Gusti Allah berat. Mahal teh. Anu ngagulak-gilekeun mah, anu ngaleungitkeun hijab mah lain kiai, lain wali, lain Kangjeng Rasul. Nu mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Timbul pertanyaan-pertanyaan para sahabat. Kurang alhamdulillah cek para sahabat teh kazamanan kana ayat innamal khamru wal maisir sehingga urang sadar nu tadina osok mabok eureun tadina sok judi eureun tadina nyembah ka patung areureun tadina dunus nasib ngundi nasib baju areureun kuari mah kulantaran urang nyaho kana haramna. Ngan iwe ayana mafakai fabi ikhwanina lazina matu wahum yasrabun alkhamro yakuluna malal maisir. Ayeta dulur urang tatangga urang nu kamari iye mararabo kamari iye jararu dihaju kuari parae eta kumaha. Kamari iye meme diharamkeun nyana mabok kaju pae. Nyana judi duitna pake dahar dirina pamajikan jeung anak pae eta kumaha nya ai urang mah kuari geus areureun ye geus caho ieu kana haramna ai eta bapa urang emang urang uwa urang kawau urang anu baheulana mararabok pae kumaha eta iman mah iman ka Gusti Allah tapi can turun ayat saklek haramna arak nyana kaburu pae kumaha nya eta jol be ayat ieu. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا والله يحب المحسنين. Kusi Allah laisa ala alladzina amanu wallahu alam bimuraditu ayat tetap kajalmanu ariman ngimankan ngesu amilu sholihati bahkan beramal sholih junahun dosa teka dosaan fima ta'imu jina segala rupa hasil-hasil nukumanehanana didahar lamun dina arak makunyana diinum nginum arak wal maisir hasil daripada judi nakunyana didahar dirina jeng pemajikan keluarga etamapan koblatari memeh diharamkan
Artinya jelema nu baraheula iman ka Gusti Allah jeung Rasulna, bahkan nya ngamal soleh ngan encan turun ayat kasaklekan haramna diharamkeun nginum arak jeung judi, kemudian nya kabur maot, cek Gusti Allah laisa junahun teu dosa alal ladzina amanu wa amilus shalihat bagi jelema nu ariman terus amal soleh fima ta'imu dina naon nu kunyana nu diinum arak diinum hasil judi kunyana didahar asal idza mattaqaw wa amanu wa amilus shalihat di mana aranjeuna takwa, di mana aranjeuna iman, di mana aranjeuna beramal soleh. Asal iman takwa beramal soleh, masalah lantarannya nama wat memeh diharamkan secara mutlak. Dikuatan diri ku Gusti Allah, summa taqwa manu inget. Yang penting mah takwa jeung iman, modalna syaratna asal takwa jeung iman. Tambahan deui ku Gusti Allah, summa taqwa ahsan. Nu penting mah takwa jeung ihsan. Nu mantak aya tilu di dieu teh ittaqau teh loba amat. Aya rahasia henteu teh barang dibongkar ku ilmu bilagah mah. Nomor kahiji aya idza mattaqau amanu wa amilus shalihat. Nomor kadua sumattaqau amanu. Nomor katilu sumattaqau wa ahsanu. Aih aya tilu ittaqauna. Loba amat atuh cukup bae hiji ittaqau anu awal mah eta adalah jang pribadina. Ittaqau nu kadua mah jang pribadi jeung halayak rame. Ittaqau nu katilu mah jang dirina halayak rame jeung ngalaksanakeun ihsan. Nu mantak aya iman, aya Islam, aya ihsan. Aya syariat, aya tarekat, aya hakikat. Selalu kitu bae dina Al-Qur'an teh. Nu mantak di dieu ge aya tilu ittaqauna. Ittaqau nu pertama ittaqau iman, ittaqau nu kadua ittaqau Islam, ittaqau anu katilu ittaqau ihsan. Nu mantak ittaqau nu pertama ittaqau syariat, ittaqau nu kadua ittaqau tarekat, ittaqau nu katilu ittaqau hakikat. Mantak ge ieu aya ihsan, terakhir mah ihsan hakikat ieu summa ittaqau wasanu. Ngan kabelah dieuna istimewa Gusti Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma mika cinta jeung mika resepna teh ka jelema anu nyieun ihsan. Berarti anu ittaqau binafsihi mah sakadar takwa jeung iman jang dirina masih diproses engke di akhiratna. Nomor kadua ittaqau anu kadua jang bigoirihi jang bisa merean ka batur nyaritakeun ka batur tapi dirina mancan ihsan masih diproses ku Gusti Allah. Anu henteu diproses mah anu meunang mika sedikit cinta Allah ieu adalah jelema anu ittaqa amal soleh iman termasuk ihsan. Iyalah wallahu yuhibbul muhsinin. Nu kumaha ihsan? Ihsan anta budak Allah kana katarahu wa ilam takun tarahu kana hu yaraka. Mane ibadah ka Allah seakan-akan neuleu ka Gusti Allah. Mun can bisa seakan-akan dideuleukeun ku Gusti Allah. Berarti teu pernah bae aya mimpar-mimpar urusan dunia, teu ojol nyampaikeun Qur'anna, teu ojol nyampaikeun ayatna, teu ojol nyampaikeun hadisna jeung urusan keagungan kemuliaan, jeung teu ojol kana urusan dunia ihsan. Sieun ka Gusti Allah. Bahkan mun dibare duit geus sieuneun nyana mah. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Di mana ye? Di atut. Gegegegegegegejah sagala nyata. Ai butuh ieu ka duit teh. Ngieu teh pan kaheula nya halal apa haram. Kekekekeke kitu ahli Allah. Kela keke. Dieu kala. Dabara duit. Yang dibuka teh bu, emang tarima bentuk sebarang duit lah. Barang dibuka teh 1 juta, lah letik 1 juta. Mun 5 juta mah bejakeun ka atuh daek. 1 juta mah mun panai 5 daek kagok ka neraka. Aduh, nya ngan daftaran bae cenah daftaran eta naon ngaranana KTP. Maksudna dek di umroh-umroh ke. Ya umroh jadi ganjaran apa henteu? Kulaun teu berpikir, masya Allah, iya ayat lain lalagaan.
Gusti Allah cukup bae teh, make itaqauna hiji bae, cek ahli bilagah mun hiji ge cukup. Tapi make ayat tiluna ieu teh lain lalawara. Ya Allah ya Rabbi. Maka idza mattaqawa amanu wa amilus solihat hiji. Mereka dua sumat taqawa amanu dua. Mereka tilu sumat taqawa ahsanu. Masya Allah. Tilu itaqau nage hati-hati sing rempan maneh. Awas hati-hati karena berbagai paharaman jeng permasyiatan. Imankeun ku anjeun beramal anjeun kana amal anu saleh hiji berarti syariat. Tambahan deui ku Gusti Allah sumattaqau amanu mentaka dieuna ge make tafsiran Imam Jalal teh sabatu ana taqwa wal iman di jerona teh geus tetep takwa jeung iman ngan kuari ngalaksanakeun nya nanti akana intisari takwa jeung iman torekat ngaranna suluk disebut. Berangkat ku arimah lain sakadar iman tetapi nyana berangkat hate teh supaya benar-benar deket jeung Gusti Allah. Supaya datang ka mana ye? Supaya datang dirina teh ka Gusti Allah. Emang Gusti Allah bisa ditempuh jalan mana? Bisa henteu naik kareta? Bisa henteu naik kapal atau naik Apollo? Oh, otak nancan datang eta budak. Gusti Allah mah di mana-mana aya. Tapi lain berarti eta Gusti Allah. Kumaha tuh ngaji nu mantap ge. Jang ngajinya terus bae. Atuh otak nat pendek geus sia mah. Campur, campur jeung naon? Wayah ngaji-ngaji wayah datang ka imam nonton TV melulu. HP bae meuli nu anyar deui. Oh, budak. Trizi apa na ge geus. Mending mun ngarakeun aki-aki geus bau kuburan. Mama wa HP keneh bae. Ya Allah, ya Rabbi, taki-aki buang kawarah jos. Itu para rantes aki-aki mama HP Gusti ya Allah nu aku. Ieu pasti aing dipake ka greget ieu ku Amerika. Naon sababna? Perusahaannya napaan? Waduh bahaya ieu cenah kiai ieu. Ngalarang meuli HP. Waduh, aing nyeuneun HP kunyana dilarang. Aing mah ngalarang doang ieu meka. Ya tetep Ki Haji na ge maleuli bae. Mun ngomong bae heulanan ieu mah. Nah, lamun deuk bener-bener nyana make itaqau nu kadua. Teundeun HP-na, HP. Selamat berpisah. Aku mendengar pengajian dari kiai, ternyata engkau harus pisah. Dengan berat hati aku bisa terpisah denganmu. Tetapi demi menuju Gusti, waduh, engkau akan aku tinggalkan. Tapi ayo dijual mau mual si HP besi ayo hayang deui. Setengah hati teteh jelem teh. Setengah hati kudu nelan pican plus meuli deui. Lain lalagaan ibadah teh nu mantak urang eueungeunah kumaha ilmu fatul muin mah aya ilmu jamul jawami mah aya ilmu tafsir mah aya kok eueung ngerenyet jana ibadah eueung ngeunah asal eueung ngeunah bae ge kadeuleu jelema mah sinarna eueuh emang kumaha kitu lamun aya jelema nikmat ibadah ngan nyaritakeun nikmat ibadah mah teh mah geus rahasia bae hese nyaritakeunana ngan beda ke sinarna boro-boro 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 deuk nanaon tah pepegatan jeung HP bae ge sakitu hese. Aing mah jaga sekolot umur 60 tahun ku batur di ustad-ustad jeung di kiai-kiai. Lah HP aing isin aing. Geus aing mah moal. Ku ari mah HP teu boga nonton TV bae. Atuh ieu bagi berat penyakit. Bagi si parah ieu mah impus ieu mah kiai geus kieu mah. Geus teh TV geus sia eueuh mangpaat aing neuleuan sia bae ti baheula teh ngan saukur berita bae paling ge anu-anu lah. Film nyanyi geus teh hayang aing mah geus tah. Dua tang. Coba ge dua bae HP jeung TV. Ieu teh di jero hate dibersihan teh hayang teh mah kos kitu mah lahun walabun teh mah geus. Aing mah deka Allah bae saminggu bae ngerenyet bakalna. Hayang meuli deui. Aduh, menang seminggu dari cokot deh HP.
tidak kuat aku berpisah denganmu. Jaringanku kurang, sehingga undangan ngeriung kok enggak ada. Yang biasanya kayak ondo sama kos gitu. Itu bisa pepegatan. Dek menuju ke Allah kudu aya anu ditinggalkeun. Kadanan ninggalkeun dunia secara total. Keureuyan nu kitu bae aman. Lah cenah disebut ortodok, keun bae disebut ortodok geus tereh paeh ieu. Daripada disebut modern haju paeh, modern kabawa ka ditu hanas ibadah tengena. Pikir tak ku otak. Ya Allah, ya Rabbi. Ye dek naon ye? Ieu mah keur carita sumat taqwa amanu tingkatan kedua. Tingkatan kahiji mah eta tadi engke aya proses keneh bae. Allah teh ieu tilu teh aya rahasiahan. Ngan saeutik bae dijelaskeun ku Imam Jalal teh. Coba deuleu tafsiran, tafsiran di kitab-kitab lain tentang ayat ieu. Masya Allah, teu sembarangan Allah neundeun tilu takror teh, tapi takrorna teh takror teh budak Bali. Takau deui, takau deui, takau deui. Mun eueuh rahasiahan moal dipuat di dieu. Tah tingkatan kahiji mah nu tadi teh ya takwa iman, tapi tetep nyana masih biasa kena baik, cuman di mulut tidak sampai di hati. Waduh, sedangkan kan dari mata turun ke hati. Sia ngarora keneh mah kitu. Takwa ari mah teh geus beres tah eta mah geus takwa summat taqau wa aman pelaksanaan. Pelaksanaan ieu teh duh anu kamari teh maharim-maharim dilaksanakeun. Ku ari mangis menuju ka Gusti Allah. Lah tah dibere duit ge. Ieu teh saha? Teh anu kekek gendang. Henteu mah rada gede, endek gede deuk leutik, henteu bae kulam. Nu lumayan jeung nambahan meuli apa-apaan sa. Henteu, aing kajenteu make apaan sa naik angkot aing. Geus henteu bae, cek aing henteu bawa. Tah bawa ka ditu. Sugan hayang ditamban teh hayang. Kecuali atutna kawin jeung aing. Cerek kadang sakit atuh. Misalna lain ti atut bae sarua ti Wahidin ge. Ulah, ulah. Urang pilih sesuai jeung nurani. Abeh urang di dunia beres, di akhirat henteu dicarekan ku Gusti Allah. Ieu mah jang santri, bejang santri. Anu lain santri mah jeung teu nyaon hukum. Hayang kiai atuh mimba bi komo. Santri mampan nyaho, ieu duit tukos kitu teh teu beres. Peureum mantak kunaon? Peureum sakedeung deui 2 bulan deui. Peureum. Ieu peureum sabeulah mata mangintip ngaranna. Aya nu kieu bae cenah aya di ditu bae. Cenah aing kiai. Kubatur mah aing di ustad-ustad. Aya nu pae ngundang ka aing, ngariung ka aing, muludan geus aing kaundang. Tapi ieu aing can diambeuan meureun nya. Jeung can ti kulon can aya, ti wetan can aya. Aing mah meureun kunya lain pajar jelema kadal meureun. Deuk ngeunaheun kumaha ibadah. Ikir carita sumat takau. Panyakit eta teh kos kitu teh. Geus hape panyakit, TV panyakit, jaringan-jaringan panyakit, duit nu teu pararuguh panyakit. Lepaskeun geura eta sok kudang peuting. Usolli Allahu Akbar. Maaf-maaf, engke bakal kabayang ke, bakal kabayang guru ikhlas urang. Bakal Allah mere kos kitu heula. Tek bae kiai anu mamereun ngeunaheun son ayang ka di jero hate. Allah tambah ikhlas. Eta teh dorongan moril anu ku Gusti Allah ditambahan ka hate urang. Naek urang tek komo wali meureun. Allahu Akbar. Lain ngahayal, aya ngahayal mah bahaya. Tek bae ka ditu. Kangjeng Nabi mah di guha Hira sorangan meureun ku nikmat-nikmatna teh ibadah. Allahu Akbar. Geus ngeunaheun ibadah. Mual bisa lamun aya halang. Allahu Akbar. Kamari 500. Lamun kapanggih asana 1 juta ya. Iraha ya undangan deui nya. Hayalana kos kitu beda. Ima kula mah alal hak bae beda engke ka pemikiran-pemikiran beda. Allahu Akbar. Hape nu eta kekerbek ka. Anu anyar sabaraha duitnya. Buatan Cina sih sabarahanya. Cak batur bagus tapi teu rusak. Kajen lah, isuk baik gitu.
moal beres, cak aing moal moal. Moal kok moal nu ngabe. Allahu Akbar. Ting tong. Saha eta? Iya kana budu aya ting tong. Wah iya kana saya urang mah geus teu salat. Teteh jeuli datang ka ikhlas bae ge. Ieu keur carita urang lalagaan. Beda engke jeung beat mah dina tarekat lain deui doktrin. Ieu mah keur carita dilalagaankeun bae. Pikir ku urang moal bisa kajen ku kumaha ge. Mantak aya jelema norekat boga HP pabatola tarikotuhu. Batal kajen teuing zikir sabala rebu ti peuting boga HP batal cak aing batal batal. Deuleuh persyaratanana. Cenah sing eta mah wah ditorekat hebat teh batal. Ieu mah teu saha-saha cenah nya mah udeng-udengna ge gede geus muka sapah muka hasapah. Oh. Bohong, deuleuh syarat daya 40 persyaratan. Masya Allah. Lain haram. Haram mah henteu hape bae. Tipin teu haram zatiahna, jateu najis teu naon teh mah kos kitu mah. Tapi bagi nu norekat teu meunang. Teu meunang badak abun aya kiai hebat sorbanna ge ngangsar ka handap. Tapi make keneh hape anggeus ieu mah syariat keneh ieu mah bangsa nu pidato na hayang duit ieu mah nu kos kieu mah. Geus kabaca ieu mah kabaca. Eger cerita nomor kedua sumat takawa aman lain lalaga. Boh nomor ketiga mages jadi sumat takawa ah sanung sieun ka paharaman sieun ka permaksiatan khususna nu opat tadi umumna sakuliahing paharaman kemudian manehanna teh geus ngalaksanakeun perjalanan nu tadi teh kuari mah geus asa deukeut jasa jeung Gusti Allah pan urang teh diangkat jadi wali karas mentek dipertanyakeun jelema sih jadi wali karasa apa teh karasa jadi wali teh aya nu henteu ngarasakeun eta keur nutup-nutupan karasa mana karasana asa eueuh dunia teh nu aya ngan Allah doang geus nyana teh engke asa kaduhung hirup nu kamari ieu. Duh aing eta Imam Ghazali ceritakeun kos kitu. Imam Ghazali geus diangkat jadi hujatul Islam tapi can jadi wali, begitu trek jadi wali. Eta nu kamari magahan ngaji teh eta mah dosa. Aing magahan ngaji, aing ngarang eta teh dosa aing. Dosanya na kos kitu teh eta ngarasa dosa sebab goreng teu ngeunah tama ibadah kos ketika ngeunah ieu we ibadah nu bener mah ieu ieu cakena tuh ya Allah ku ngeunaheun ibadah teh geus teu boga pikiranna naon iyalah sumat taqwa ah sanu sedengkeun ka dieuna Gusti Allah wallahu yuhibbul muhsinin lain leutik-leutik ayat ieu teh mantak ge masyaallah hiji ku Gusti Allah dihampura dosa-dosa jelema anu baheula nginum arak haju ngimankeun jeung amal soleh lantaran nyana nginumna teh meme diharamkeun secara mutlak kakarak aba-aba doang haju kabur maot kitu keneh nyana barang dahar tina hasil judi eta ge sami bae dihampura lantaran can turun ayat secara mutlak berarti luar biasa Gusti Allah mah ari encan datang ayat mah tetep bae dihampura kos urang ibadah haju teu nyaho dihampura bae mantak ibadah mah makin bodo makin gampang jih atuh makin gampang urang deka Mekah kemudian aya nama toab sedangkan lamun toab teh kapan kudu boga wudu ja toab ka salat sedangkan kuari hese ngaraksana lantaran atuh pan jelema teh ribuan urang kakarak ge salengka geus aya jelema urang takroni nya hideung antal jeung urang mending mun putih mah nya hideung nya batal kan gereget teh urang eh kitu mah urang kalau kurang India atau Pakistan tapi nu geulis teh bagus nu teu geulis mah mah nyeker toap sih diceritakeun geulis andai kata aja sia mapan kitu bae pikiran rea batal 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 kumaha atuh ji atuh taklid ka mazhab Hanafi mantak naon jam mazhab Hanafi mah teu batal mun antel kulit jeung awewe aja taklidna di mana ieu ti wuduna kene apa ti toapna tergantung jelemana lamun santri ustad kiai taklidna ieu adalah ti wuduna lamun jelema teu mondok kuari ka Mekah titah taklid ti wuduna wuduna ge teu bisa bingungnya nah geus begitu wudu wudu sampai engke bae tah
Engke bae ta dina toapna abdi taklid ka mazhab Hanafi nu cek mazhab Hanafi mah antel kulit awewe jeung lalaki teu batal. Geus bae wuduna sapei tapi nyana toapna toap make Hanafi jang nu bodo mah atuh sanajan didedet-dedet ge emang bodo. Henteu cek Kanjeng Nabi al-amil mazhabalah nu bodo mah teu bogaeun mazhab sebenarna mah. Geus asal salat bae habek geus lah. Mentak beki bodoh, beki babari. Kok solusi ya, kis gitu. Kira cerita, boleh ngehesekin kan nubodoh mah. Iya, tuh nubodoh dihesekin memaldekin sholat. Maldekin sholat. Ayah, nini, kebala ke abah. Abah, jenak kula, ya, kiai ini ke Mekah. Ayo, itu jayi mah ke Mekah, jangan itu bisa babacan. Itu gue udah babacan nih, lu bisa bainan. Lu bisa majakul huge balelol. Tanya nanti zaman bahagia, iya. Jukulah malah cina macam kulu, ulah macam kulu. Saya solawat aja, lepas saya solawat, gimana? Tegur bapak bacaan. Tegur bapak bacaan. Babari, mana kiai tegur bapak bacaan? Tegur wudu. Itu cerita tangga mau bapak bacaan. Wah, teman bodoh. Nyana asa pinter banda. Aduh nyana dakwah di situ. Oh, coki damiati gay. Oh, itu munang bapak bacaan. Nahin jaka kidamiati maing aing ngaji manasik gitu mah hesek jasa. Jaka kidamiati mah guru babacaan sekian age. Oh, kumunahun. Hebat pantah. Atuh tita babacaan kumaha boro-boro doa manasik kulhu ge balelol. Aduh ulah ka Mekah burung atuh. Jang sanyanaeun mah asal ka ditu bae muter. Saing milu saing geus kucing-kucingan los. Entek abah-abah babari bae. Masya Allah. Ngenain. Saru aja yang kibus Tommy. Menanya masalah dia babari bae. Tak kibus Tommy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ke Mekah jana kula. Jadi itu bisa doa anak. Kulu bae, kulu. Kulu, cek kibus Tommy dia. Tohap kulu bae saing. Kulu dae. Ya kulu na sabara. Sadaik na siya. Ya sadaik na sabara. Tumun 10 bae. 5 habak cek. Saruha ta abong saguru berenanan di dia jeung kibus Tommy teh saguru di Kiprawira atuh kitu bae. Bebari nu mentek ngeunaheun ka kibus Tommy mah weh cenah 5 bae kulhuna ge. Eta hartina lain naon kiai teh ngangeunahkeun bae. Nu bodo mah dipaksakeun ge hese bae. Tuh aju ieu si ustad milu ka nu bodo atuh ulah bego. Ustad Usada tibudu na kene taklindan tuh. Masya Allah. Tuh kis beda-beda ke derajat na di masjid teh. Ia mah bodoh, ia mah santri, ia mah kis ngausad, ia mah kis nyai, ia mah kis wali. Atau beda-beda. Ngerendengnya na beda ke tahapan na. Nganu jelas mah asal menang pangampura Allah subhanahu wa ta'ala. Tinggal be pebatalan na. Ari imadhab syafi'i mah terab terbatal. Ari madhab Hanafi mah terab batal. Mazhab Syafi'i hitut batal, atuh Hanafi ge hitut batal. Kece sia hitut aing mas Hanafi. Batal, aing ngising nyaonya ngisingnya. Itu beres. Oh, kemudian ditajong kalau getih mimisan batal cek Hanafi cek Syafi'i mah henteu. Babari. Geus antal doang teh jauh urang kaluar getih jacarang. Ya terab atau ya carang kaluar getih carang geus eta bae tah kamadaban api. Jadi teu meunang hiji naon kitu ngaranna hiji pagawean ku dua mazhab teh eta doang nu teu meunang talpek ngaranna hiji pagawean dua mazhab teu meunang mun hiji pagawean kudu samazhab bae urang pagawean wudu samazhab pagawean toap sama zhab teu meunang wudu nya sapai nya Hanafi teu meunang atuh toap nya sapai nya Hanafi teu meunang hiji pagawean dua mazhab teu meunang nu bagusna mah ti wuduna kene wuduna Hanafi toapna Hanafi ke ka salatna ge terus kitu Hanafi saharita mah acana salat mah henteu mangga masalah teh eta kos kitu nah lamun urang ayeuna dua pagawean teh kumaha cenah teu kaharti dua mazhab teh kumaha kieu urang ku ari toap ngamazhab ka mazhab Hanafi ai prak teh teurap taklid aya aing ka mazhab sapa jadi berarti ieu mah taklid ba'da kajadian tuh bae ngeunahna lah cek urang lembur mah sabada kajadian taklid okos kieu tadina urang kudu sapa aju toap
Rabe sampai kene barang antel. Ji antel. Oh, hanapi mah henteu. Taklid harita. Jadi sabada jadi karak taklid. Teu naon jang nu bodo. Heh. Nu mentak beuki bodo, beuki babari. Ibadah mah nu mentak urang ge hadena bodo. Alhamdulillahirabbil. Taklid aing ka hanapi begitu. Seuseut. Geus taklid dia ka hanapi yeuh. Geus taklid dia ka hanapi yeuh urang. Tuap. Antel jeung awe teu batal jeung mah hanapi. Antel di teu batal. Malah mah noel nya. Ih, teu batal. Abong-abong teu batal noel gelut sia di ditu. Ulah yeuh keur carita doang. Teu batal. Terap. Baca ka hanapi batal kan? Aing kasapei. Sampai baca teu batal, balik deui ka sapei. Cenah ge urang taklid sabada kajadian teu naon sapei geus aing lah pokona mah. Geus sapei ieu tak wari ieu. Ieu mah keur carita heulanan, keur carita. Antel deui jeung hanapi jeung awe. Hanapi deui. Ieu mah budak eueuh batal-batalna. Batal-batal modar beureuni mah. Keur carita talpek. Hiji pagawean teu meunang dua mazhab. Mun geus samazhab, samazhab bae. Ketika nyana di mazhab eta batal atuh geus bubar. Masyaallah wallahu hibbul muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diraksa ku Gusti Allah. Dibere daek takwa ku Gusti Allah. Dibere sabar ku Gusti Allah. Dibere ihsan ku Gusti Allah. Sehingga orang bisa benar-benar ibadah ka Gusti Allah. Hingga akhir hayat orang husnul khotimah. Bisa ngucapkan kalimat tuntoyibah. Di akhirat ayah di bawah bendera kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam.